Nu mantak cek Gusti Allah fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Gola saur Gusti Allah fiha di muka bumi ieu tahyauna anjeun harirup datang ka wates waktu anu ditangtukeun ku aing. Di mana aya hirup aya kahirupan diatur ku Gusti Allah geus dicaritakeun tulisanana di Lauhil Mahfuz. Ieu ye keur carita fiha tahyaun, di jero bumi maneh hirup. Ketika carita hirup aya kahirupan, bergelut di bidang perpolitikan, pengizinan, aya kekuasaan dan lain sebagainya. Diantep ngantep na ieu lah, awas di jero kahirupan. Aya nu bidang perekonomian, awas lantaran geus diatur ku Gusti Allah mulai muamalah jual beli, pinjam meminjam dan lain sebagainya. Ieu nu riba, ieu nu henteu, sing hade. Geus diatur ku agama, sing hade. Deposito eta riba, urang nenden di bank kemudian aya bungana eta riba, urang kredit kredit ala nu kuari eta adalah riba. Geus dibejakeun, ente dek terus bae. Awas bergelut di jero kahirupan, fiha tahyauna, maneh di jero bumi harirup aya kahirupan, sing hade geus diatur ku Gusti Allah. Berbagai kahirupan kahirupan, nu tani sing hade tanina, anu bisnis sing hade bisnisna, nu di politik sing hade politikna, anu dina budaya sing hade perbudayaanana. Geus diancam ku Gusti Allah, hirup sia sing hade, aya aturan aing. Wa fiha tamutuna, di bumi maneh bakal kojot paeh sia datang ka waktuna. Sia hirup ongkang-ongkang kuari jadi DPR utar atur dan lain sebagainya, maneh hirup jadi pemerintah utar atur dan lain sebagainya. Aya nu teu dibejakeun ka rakyat, disumput salindungkeun pedah. Maneh teh jadi penggede, ngomong nama dari rakyat untuk rakyat kembali ke rakyat, ai podong sero. Iya siapa siap presiden mana nu teu paeh, raja mana nu teu paeh, menteri mana teu modar, gubernur mana nu teu kojot, bupati mana komo bupati bae paeh, komo RT mah koit. Nabi Rasul ngalih, wali ngalih, ulama pupus, jawara modar. Bahasa sing ada sia, si ada sia ulah waduh jawara maot, wah sopan amat ka jawara pinara kaun maot modar. Dengekeun ku ceuli sia jawara mah mon. Tuh aing mah toser doang, sia nu neruskeun. Wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, di muka bumi lah maneh bakal dikaluarkeun engke, dihudangkeun ku Gusti Allah. Masya Allah. Iyalah Adam jeung anak kutu maneh. Walakum fil ardi mustaqarrun, aya tempat tinggal padumukan, wa mata'un jeung berbagai kesenangan untuk menunjang hirup maneh. Sebab di dunia tahyauna maneh hirup datang ka wates waktu anu ditangtukeun. Wa fiha di dunia tamutuna paraeh maneh kuburanana, aya anu di kuburan biasa, aya di pakuburan luar biasa, aya anu di jero beuteung lauk, aya anu jero beuteung buaya, aya anu macan gajah jeung sajabana, aya anu tak ku tsunami, aya anu ku angin dan lain sebagainya. Wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, engke bakal dikaluarkeun deui, dihudangkeun deui engke ti kubur. Setelah tiupan kedua malaikat Israfil hudang. Setelah hudang urang kabehan gigi brik, euweuh nu make sahelai-helai acan. Wakila iyalah boeh nu ku urang waktu dipake maot diwujudkeun deui ku Gusti Allah. Kabeh marake putih-putih. Ieu wa minha tukhrajun, ti bumi lah, ti taneuh lah dikaluarkeun deui maneh bil ba'si, Dihudangkeun deui engke dek dikamanakeun, dek dikamahsyarkeun, digiring dek dinaon, dek dihisab, dipasangkeun mizan timbangan nu sabelahna timbangan 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi. Mun dipuateun ka timbangan eta masih keneh hayangeun keneh eta sabelah nu sabelah deui kitu keneh nu endek ditimbangna sagede si Juned leutik. Bakal diwujudkeun engke amal-amal urang. Lamun bagus berat nu belah katuhu, mun jore berat belah kenca. Iyalah nu bakal terjadi engke. Ulah lalawora urang kuari hirup teh ngan sakadar nungguan waktu hungkul, ngaler ngidul ngetan ngulon. Nu mantak urang mah sakieu alhamdulillah. Di saat hirup tikukna kehidupan manusia nu fluktuatif kuari, urang masih keneh sempat ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim dengan harapan supaya terketuklah hati urang nganyahokeun sabenerna Allah teh sebagai pangeran, nganyahokeun hukum-hukum Allah ketika hukum dimodif dibungkus supaya urang sadar, geuning tah mah hukum lelalaga ieu nu asli mah. Iyalah kesadaran urang mangeranan ka Gusti Allah, kesadaran hukum-hukum ti Gusti Allah, kesadaran Al-Quran kitab samawi. Nu ku urang kuari sabaraha persen sih ieu dilakukeunana, nu ku urang kuari sabaraha persen sih ku urang diamalkeunana, urang sadar sasadar-sadarna. Batur mah poe Minggu teh nu ka Puncak, batur mah nu ka Bandung, batur mah anu ka Bali, batur mah anu ka Amerika, batur mah nu arulin lantaran boga duit, ieu mah ku lantaran teu boga duit ngaji. Nu mantak bagusan nu teu boga duit bisa bener nama. Ja ieu ge mun boga duit mah wallahu a'lam. Nuhun urang dibere teu boga, mudah-mudahan dibere teu boga duit terus. Didoakeun teu boga duit embung. Boga duit pan kancolah. Urang ge sadar ieu teu boga duit teh daek ngaji pan. Urang sebenarnya sadar, ku teu boga duit aing daek ngaji, mun boga duit bacan puguh ieu. Tapi ketika urang ngadoa mudah-mudahan teu boga duit embung. Emang hese manusia mah. Nah iyalah Al-Qur'an geus ngajelaskeun dengan gamblang horenganan ti baheulana kos kitu. Kasimpulanana maksiat Kangjeng Nabi Adam di sorga teh horenganan mawa berkah. Lamun Kangjeng Nabi Adam teu maksiat mah meureun eueuh Cikupa. Mun Kangjeng Nabi Adam teu maksiat eueuh Balaraja. Mun Kangjeng Nabi Adam teu maksiat berarti aya benua anu lima. Ayana benua anu lima, ayana berbagai negara ieu teh ku gara-gara bapa urang baheula maksiat. Horenganan aya maksiat membawa barokah. Nah, ulah dikira maksiat teh teu mawa berkah jelema, keur teu maksiat mah ieu teu dibere panyakit teu inget-inget ka Gusti Allah. Barang manehanana mawa nu ngora can dikawin dibawa ku kendaraan nyana haju tabrakan rek bae ka rumah sakit. Didinya kakarak inget Gusti, Gusti Allah, Allah, Allah kamari mah teu Allah Allahan barang pengkor jadi Allah Allahan. Berarti eta maksiat mawa berkah ngaranna nu kos kitu. Kuari mah geus teu bisa naik mobilnya lantaran suku katuhuna pengkor teu bisa ngajejek gas. Geus kuari mah nyekelan tasbih bae ngadeukeutan kiai. Waalaikumsalam. Ka mana ngaji? Kunaon teu ngaji? Suku geus pengkor. Berarti pengkor mau berkah. Ku urang mah teu kapikir. Aya nu susah mau berkah, aya nu maksiat mau berkah, aya anu sugih harta mawa fitnah. Keur susah mah teu adur-aduran kitu barang serba aya, bu brok di panto brok di juru ngalayah di tengah imah hayang mobil naon sakumaha kosorum bae awak keur jag-jag waringkas gagah aya di nyana ku batur disebut suku kepala suku dan lain sebagainya. Wah, ancul-anculan hirup teh ancul-anculan. Mabok aya di nyana, judi aya di nyana, awewe hayang nu mana bae. Berarti kan eta kekayaan teh mawa cilaka eta kos kitu. Mata ku Gusti Allah cabut deui ku aing sia. Cabut ku aing harta sia, cabut ku aing kagagahan sia. Coba hayang nyaho. Kuari mah daek ngaji Allah Allah Allah. Diajak ku babaturan, eh urang maksiat daya aing. Geus ngeunaheun kieu ya aing mah ngaji bae. Zikir bae geus ka Gusti Allah. Waduh, isukna disebut tad, kemana tad? Sial beureum. Aing kakara gaji 2 kali geus disebut ustad. Mulai deui marudah deui. Kitulah manusia istiqomahkeun ka Gusti Allah sebab ieu fiha tahyauna maneh di dunya harirupna ngahirupeun Allah, wa fiha tamutuna paeh dipaehkeun ku Allah, wa minha tukhrajun dihudangkeun deui ke ku Gusti Allah. Ieulah kahirupan urang nu kuari. Dibalikeun fakta ku iblis nu heueuh jadi ulah, nu ulah jadi heueuh, nu dilarang jadi parentah, nu parentah jadi larangan. Terus saya datang ka kuari iblis gitu bae terus. Nu tadina dilarang wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal, awas Adam ieu mah ulah digagu-gugat. Terus bae iblis ngagoda selama pidato dan lain sebagainya. Limit dengan kelimitan godaan iblis, maka Kangjeng Nabi Adam tergodalah oleh iblis nu dilarang teh didahar. Begitu didahar ku Kangjeng Nabi Adam alaihissalam teh kapan falamma zaqa syajarata barang diicip-icip ku Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa eta tangkal gandum didahar teh kontan harita keneh badat lauma sawatuhuma ucutan eta pakaian kebesaranana teh langsung longsor teu make nanaon. Kangjeng Nabi Adam teh zahir ebre kubul jeung duburna katingali teu bisa dihalang-halang. Eueuh pakaian anu daekeun nempel di Kangjeng Nabi Adam kitu keneh di Siti Hawa lantaran ku Gusti Allah teh dimeunangkeun pakaian untuk jelema-jelema nu maksiat ka Gusti Allah. Sataranjang Kangjeng Nabi Adam teh otomatis watafiqa yakhsifani alaihi min waraqil jannah. Kangjeng Nabi Adam teh nyokotan daun-daun sorga lantaran pakaian kebesaran, keagungan jeung kebanggaan mah teu bisa dipake. Kuari mah pake ampok-ampok daun sorga dipake nutupan kubul jeung duburna. Masya Allah. Dicarekan ku Gusti Allah wa nadahuma rabbuhuma. Cek Gusti Allah Adam Hawa alam anhakuma antil kuma syajarah, apakah aing teu ngalarang ka anjeun duaan tina ieu tangkal kayu? Wa qul lakuma pan aing geus nyarita ka anjeun duaan lain sakali inna syaitana lakuma aduwwum mubin, bahwa setan mah musuh nu nyata pan ka anjeun teh. Kurang kumaha aing ka anjeun? Aing nu agung kurang kumaha ka si Adam Hawa? Ngawas-awas hiji ieu teh ulah didahar, nomor kadua sing ada setan. Pan aing geus kurang kumaha, eh sia kagoda keneh bae. Hah? Tidinya kulantaran karasa kabeh pakaian ucutan eueuh nu daek nempel di Kangjeng Nabi Adam ngan sakadar make ampok-ampok kungkul Kangjeng Nabi Adam brek sujud jeung Siti Hawa. Cek Gusti Allah ulah sujud sia. Ulah sujud. Udah. Bakal nyaho sia, awas akibat tina maksiat sia ka aing. Kangjeng Nabi Adam langsung cerik ngadoa ka Gusti Allah, qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Cek Kangjeng Nabi Adam, rabbana duh pangeran abdi sadaya, zalamna abdi teh ngazolim nganiaya ka diri abdi, kunyulayan ka parentah Gusti abdi nemah abdi ngaku maksiat ka Gusti. Gusti, wa illam taghfir lana lamun Gusti teu ngahampura ka abdi sadaya, wa tarhamna Jeung Gusti henteu mere rahmatnya dedeh ka abdi, niscaya lanakunanna minal khasirin, tuh atuh abdi teh yakin jadi jelema anu rugi luar biasa. Sami sareng Gusti hampura kasalahan abdi, rahmatan abdi Gusti nu geus banggeus bae maksiat abdi teh, ulah dijadikeun abdi teh termasuk jelema anu rugi saenang-enang, rugi saumur-umur. Abdi ngaku Gusti, abdi teh maksiat, abdi teh ngaku kasalahan Gusti, tapi pan Gusti mah maha hampura, Gusti mah maha rahim. Rahmatan abdi jeung magfirohan abdi nyanggakeun sadaya-daya ti luhur sausap rambut ti abdanar saibas dampa nyanggakeun ka Gusti, bade dikumahakeun abdi. Ah sia, cek Gusti, kunaon teu didengekeun sakieu ayana abdi teh Gusti. Tidinya Kangjeng Nabi Adam langsung nyeri beuteung. Mules. Siti Hawa ge mules sarua bae. Lumpat ka kaler, lumpat ka wetan, ka kidul, ka kulon. Lulumpatan lantaran mules. Cek Gusti Allah, "Hei Jibril, Adam tuh lulumpatan tanya dek naon?" Jol malaikat Jibril, "Stop. Adam, kunaon maneh lulumpatan?" "Jibril, mules." Teu kahartieun ku malaikat, mules naon? Ih, mules ieu aya nu deuk kaluar atau kaluarkeun. Di mana Jibril dek dikaluarkeun anak? Atuh terserah, coba pilih. Apakah dek di permadani, apakah dek di luhur kasur, apakah dek di handapeun tangkal kayu anu rindang nu di handapna indah, apakah dek di anhar bangawan? Sok. Jibril teu pararantes. Teu parantes ieu mah, lantaran ieu mah pasti, ieu mah pas pasti naon. Ah, lain deui, lain deui ieu mah nu keluar ieu mah asana, asana lain deui. Kok jadi kieu sih? Kunaon emang? Cek Kangjeng Nabi Adam teh, dipersilakeun abdi di sorga, minuman kadaharan jeung sajabana iwal ti ieu nu dilarang ku Gusti Allah. Pan anjeun ge nyaho Jibril ieu mah dilarang. Oh, ieu mah sia mun di dahar mules beuteung ke kaluarna jadi tai. Oh, nu mantak teh. Atuh ieu mah teu pantes di sorga mah nya, di sorga ya WC. Teu bisa di sorga mah. Lain sorga tuh aya WC mah, hotel bintang 5 tambahan di 2 bintang 7. Tetep bae aya WC-an bae. Aya WC-an bae. Lamun urang ningali perhotelan sadunia di Abu Dhabi nu termewah di dunia sapoe sapoena eta teh kapan 100 juta. Deuk saha nu hees di dinya? Sapoe 100 juta atau mah pan sapeutingna 100 juta, sapoe sapeutingna 100 juta di ditu mah. Ku lagi ngan sapeuting hari tadi ditu. Aja bebeakan. Di Jakarta mah Hotel Hilton, Hotel HI dan hotel-hotel nu lain moal aya bintang 5 sekalipun di urang teh moal aya nu 100 juta. Paling jago di urang teh 10 juta paling jago geus. Paling jago sampai sapeuting teh sakitu. Mewahna luar biasa. Ka Yordan, ka Mesir moal aya. Tapi di Abu Dhabi diciptakan sedemikian rupa untuk perkumpulan orang-orang nomor 1 di dunia. Anu datang kadinya ada ge eta adalah pemain-pemain kelas dunia. Anu urusan perdagangan ge perdagangan minyak. Bangsa tuan-tuan minyak Arab, Amerika, Australia. Termasuk nu datang kadinya teh anu sok jual beli senjata, jual beli nuklir, istirahatna di dinya. Kok bisa mahal sih Kiai? Di dinya mah serba emas, WC na emas. WC emas, WC. Atuh eta mun WC na emas atuh komo tempat tidurna. Laju titah milih datang ka dinya, titah milih awewe unggal nagara aya ieu geus gulak-gilek sataranjang kabeh. Tinggal milih we urang nu mana. Ah, kula mah harita nyokot bojong belah. Ieu sabangsa jeung aing ya. Di dunia aya nu model kos karari. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. Artinya sehebat, seindah, seutama-utamana di dunia tetep bae ngising jane wae. Lain sorga tuh ngising. Urang ngabangun imah puluhan miliar diciptakan secara surgawi. Diindah-indah ku urang taman dan lain sebagainya, cai singkolocor, hewan dan lain sebagainya. Ah, dimimiti hewan-hewan lauk anu araraya, hewan-hewan kampung aya, oh, tambahan hewan-hewan anu bengis nu lingas, mau macan, gajah, buaya diayakeun supaya jadi sorga. Tetep wayah nyeri beuteung ngising bae. Lain sorga tuh kos kitu mah. Lain sorga. Nanti di dunia mah ulah nyiptakeun sorga lantaran tetep bae ngising bae. Nah, ya Kangjeng Nabi Adam teh lulumpatan horenganan dek ngising. Cak malaikat Jibril, MCK-nya belum dibangun, Dam. Tidak ada MCK di sini. Aduh, Kangjeng Nabi Adam puyeng, teu pantes banyak kudu ngising di luhur perbadani. Manya kudu ngising di luhur kasur, manya kudu ngising kitu di jalan anu sakitu indah, napan sorga ieu mah. Manya aing kudu ngising di handapeun tangkal kayu nu rindang, nu indah, nu tararis. Manya aing kudu ngising di bangawan di kali, sedengkeun caina ge herang, putihna ge alah batan susu, seungitna alah batan kastori, beuh, amisna alah batan madu. Manya ku aing geuk diisingan di dinya? Atuh teu bisa, emangna kali cadas diisingan ge pantes sama kali cadas. Di dia nu ngising, di dia nu mandi, atuh cadas ngaranna ge. Di ditu nu ngisikan atuh los. Mentak hararideung urang cadas mah. Sorga pa dieu mah. Masya Allah. Kangjeng Nabi Adam kacaritakeun terus bae muter teu eureun-eureun lantaran ieu azab pilara nu di jero beuteung teh lantaran maksiat dek dikaluarkeunana teu pantes. Ai kudu dikaluarkeun mah tuh bisa bae jeung Siti Hawa teh ngan teu pararantes, ditahan ku Kangjeng Nabi Adam. Nu mantak ditanya ku Gusti Allah, "Eh Adam, ka dieu sia?" "Abdi, Gusti." "Kunaon ieu maneh make didahar?" "Abdi nu mantak ngadahar ke disuguhan ku pamajikan abdi Hawa. Mun teu gara-gara pamajikan abdi nyuguhan ka abdi mah, abdi mah moal diala ku pamajikan abdi haju dikemas sedemikian rupa disuguhkeun ka abdi. Tah, nu dek disalahkeun mah pamajikan abdi." Alah, teh ciga deh urang boga pamajikan teh besi salah nyuguhan. Iya, urang mah ngeunah-ngeunah dahar, mantep jasa. Ai geus dahar ditanya ka ieu bona ti warung. Sial teh pamajikan blon. Urang dek nyarekan pan geus datang ka beuheung sangu. Haji urang mah saruana geus satu isuk ngabon deui bae. Saruana tah bagus. Jakarung can laku cek. "Hawa, ayo sia." "Abdi, Gusti." "Kunaon maneh ieu make jeung disuguhkeun? Maneh ngarumpak tina perintah. Kunaon?" "Abdi teh ieu teh gara-gara nama orai, Gusti, datang ka abdi haju eta orai teh ngabibita ka abdi." "Mana oraina?" "Tuh, keur ngaringkuk di juru sorga." "Orai, ka dieu sia." Orai datang, "Abdi, Gusti, hampura, abdi mah lain makhluk sorga sebenarnya mah." "Wawanianan sia." "Aya nu nitah, Gusti." "Saha nu nitah sia?" "Iblis." "Mana iblis dah?" "Ah, nyaho si eta mah teu puguh. Lompatan hihiberan nya nama aya kahayang sok datang, nya nama teu aya kahayang mah pan eueuh, nya nama kitu bae ti baheula percis kos DPR. Aya kahayang mah hayang dipilih bo atuh ka kiai ge mandap-mandap naon kahayang dibere ku nyana kitu mah geus kapilih beuh kiai lempang ge ku nyana kacana ditutupan eta nu kos kitu ngaranna turunan iblis. Cak ora ieu mah sia nyalakeun ka aing bloon. Ora ngomong jeung Allah kos kitu. Sak DPR kaduh ngaji aing canu kita sia ngaji tadi. Atuh lain DPR beja pemerintah ge kos kitu. Mana iblis ada? Nyangakeun ka Gusti. Des cari sia. Aya naon deui Gusti? Iblis mah teger bae aja sia jasa iblis mah. Ai sia kurang ngaganggu ieu. Hah? Gas. Kanyahoan ku aing sia horenganan serangkai ternyata. Ah. Kuari sia ku aing dihukum. Hiji mane Hawa lantaran maksiat ka aing. Adam gara-gara sia ku aing dihukum sia per bulan. Barang sia bobogaan sia kudu kaluar getih. Head ngaran. Sakumaha tangkal kayu osok keluar getih, sok keluar mun dibacok ku urang keluar getah. Sia ge akur jeung tangkal kayu sabulan sakali keluar getah. Mangga cek Siti Hawa kukumaha ge nu penting mah abdi dihampura. Ah geus head sia sabulan sakali. Orai sia ku lantaran ngaganggu ka makhluk aing disiksa sia ku aing kuari. Suku sia dieuweuhkeun terus datang ka kiamat moal boga suku sia. Aduh Gusti. Jadi beda suku. Orai itu dibere suku. Pokona sia ngahareup nu kangen tetep we kudu make beuteung jeung beungeut sia bae suku sia siksa. Lantaran sia ngaganggu ka hamba aing. Eueuh. Nyangakeun Gusti abdi mah nu penting abdi ulah dikanarakakeun. Abdi mah ulah dikanarakakeun, ulah disambarutkeun jeung setan jeung iblis abdi mah embung. Abdi mah ngan sakadar jadi kendaraan doang, amankeun abdi. Aman sia nu penting moal boga suku, moal nyangakeun. Tinggal iblis, iblis. Ai sia kunaon atuh? Sia make ulin ka sorga deui. Resep abdi eueuh ganggueun, eueuh omeun Gusti. Bangsa abdi deui, bangsa abdi deui. Ah, bangka waras ya. Maka iblis diturunkeun ku Gusti Allah sakumaha kamari diturunkeunana bil ubullati di nagara Ubullah. Negara Ubullah teh jabalun di kurbil Basrati, eta hiji gunung deket Basrah. Tidinya gunung, cuman gunungna aya di tengah-tengah laut kos gunung nu kamari bitu di NTB teh. Eta gunung cuman di tengah laut, didinyalah iblis diturunkan brus ke gunung Ubullah terus dan ka dasar laut. Tinggal Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa termasuk orang yang bakal Allah ngadauh gol. Ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Adam Hawa turun maneh ti sorga. Teu layak sorga dicisigan ku jelema anu maksiat ka aing. Teu layak sorga dicicingan ku jelema anu nukangan ka aing. Geus diampura mah diampura sia ku aing, cuma turun lantaran eta di jero beuteung sia aya nu kudu dikaluarkeun, teu pantas disimpen di sorga. Cepat turun sia, ngising sia di sorga, di dunia. Turun Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa teh bimas samalata alaihi beserta anak cucu Kangjeng Nabi Adam anu diayakeun ku Gusti Allah ditonggong Kangjeng Nabi Adam. Berarti waktu Kangjeng Nabi Adam turun teh urang aya ditonggong Kangjeng Nabi Adam alaihi salam, milu urang ti sorga ka dunya ka dieu. Ingat, lantaran maneh tadi ditanya teh silih salahkeun, kunaon Adam? Abdi mah ku pamajikan. Kunaon si Hawa? Abdi mah ku orai. Kunaon si orai? Ku iblis. Berarti di sorga keneh nyana teh geus pasti. Nu mantak di dunia begitu turun cek Gusti Allah, ba'dukum li ba'din adu, sawareh anjeun bakal jadi musuh jeung sawarehna deui. Adik jeung kakak loba nu jadi musuh, alo jeung emang jadi musuh, kitu keneh jeung uwa jadi musuh, bawahan jeung atasan jadi musuh, kitu keneh atasan jeung leuwih atasan deui jadi musuh, pamarentah jeung pamarentah memusuhan, pamarentah jeung rakyat memusuhan. Anu ajibing ajib mah anak jeung kolot jadi musuh, pamajikan jeung salaki ge memusuhan terus bae dordar unggal poe, tapi ai anakan mah terus awet rajet. Iyalah orenganan ba'dukum li ba'din. Aduh, geus dicaritakeun ku Gusti Allah, ulah aneh lamun buuk pamajikan baseuh keneh isuk-isuk tapi geus dordar tengah poe gua ledek cing cileger, tapi asal magrib bae calalager sempak geus teu dipake deui, isuk-isuk cing jaleger deui. Iyalah ba'dukum li ba'din. Aduh, Masya Allah, gara-gara Kangjeng Nabi Adam nyalahkeun ka pamajikan, pamajikan nyalahkeun ka orai eta di sorga kene, orai nyalahkeun ka iblis. Atuh ku Gusti Allah dijelaskeun horenganan di alam dunia teh ba'dukum li ba'din adu, silih zolim KBG. Kakakna bunga bagi warisanana ka adi-adina, adi-adina ngarasa boga hak. Awas ya ku aing, emang aing teu pernah ka Ciomas. Cek nama aing teu boga golok Ciomas barananan penggel ku aing sia kajen kukumaha ge kakak tinggal kakak aing nu kos kieu mah. Aya deui tukang main koprok, anak buah anak lantaran teu diberesit ku bandarna, ulah sambat kaniaya ngeunah dinyana bae kajen kuku bagi aing nu mamawa anak koprokna, tapi aing tilok diberesit dipitaskeun ku aing jurig jeung jurig, ba'dukum li ba'din. Aduh, mulai turun Kangjeng Nabi Adam ka mana? Kangjeng Nabi Adam diturunkeun, hubito Adamu bisarnadib. Kangjeng Nabi Adam diturunkan ti surga ka Gunung Sarnadib, Jabalun bil Hindi di India. Siti Hawa diturunkan, wa Hawa diturunkan di Jeddah, di Jeddah. Masya Allah. Orai di mana diturunkan orai? Wal hayat bitat di Sajistan, di Sajistan, Soviet, jajahan Soviet Afghanistan, Sajistan. Diturunkan geus kabeh teh kakarak di dunia aya sakituan doang. Tidinya instruksi Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Adam barang diturunkan di Gunung Hindi Sarnadib, langsung Kangjeng Nabi Adam turun ke handap. Tidinya langsung brek sujud Kangjeng Nabi Adam, cerik ka Gusti Allah, terus tobat. Teu eureun-eureun Kangjeng Nabi Adam maca doa nu tadi, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus bae dibaca ku Kangjeng Nabi Adam, Rabbana zalam, bari sujud, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. 40 poe cek sakaol 40 tahun. Ngaracak tina mata Kangjeng Nabi Adam teh cai mata. Lantaran ngolocor bae cai mata datang ka okos kali ngamalir. Teu eureun-eureun cai mata teh terus bae ngeclakan bari sujud. Nu dikatuhu ka arah katuhu, nu dikenca ka arah kenca, jadilah solokan. Masya Allah. Cek Gusti Allah, Adam irfa ra'saka, gum tanggah kuda maneh geus dihampura ku kaula, termasuk pamajikan anjeun dihampura. Tugas ayeuna mah pamajikan maneh teangan ku maneh datang ka kapanggih. Alhamdulillah Gusti, abdi geus ngadenge hampura ti Gusti jembar teangan pamajikan. Lempang Kangjeng Nabi Adam teu nyaho arah di mana pamajikan ayana. Munajat ka Gusti, Gusti anu maha sagala-galana, arah mana Gusti pamajikan abdi? Rindu abdi ka pamajikan abdi. Pamajikan abdi nu biasa ngaladenan abdi, ngusapan abdi segala rupa. Di mana ayana? Make calana tah henteu. Sok aja macem-macem. Teangan heula. Can aya, can aya pamatek, can aya istem, can aya itu tek trek, baru ya tek trek. Mih, tamatu. Pamatek, damatek, sepe dan lain sebagainya can aya, make ampok-ampok dang daunan. Maka di antara cek riwayat nu dipake ku Kangjeng Nabi Adam adalah daun kayu ambar di sorga. Turun ke dunia eta. Nah, eta kayu ambar haju ditinggalkeun waktu di India dek neangan Siti Hawa. Jadilah berkembang kayu ambar. Kuari kayu ambar teh sok dijieun tasbih lain kayuna, tapi etana tah lamun disogek keluar naon ngaranna? Getahna, getah kayu ambar. Mun urang meuli tasbih di Madinah, kula boga ngan teu kabawa poe ka meuli di Madinah atau di Mekah, eta bakalna digram mahal. Segede kieu bisa nu 100 hargana 10 juta, 15 juta. Eta teh lain naon, sejarahna nu luar biasa. Jarang aya. Tahun kamari kula umroh dek beuli eueuh. Eueuh kayu ambar teh India punya, diproduksi getahna jadilah tasbih teu sambarangan. Mun aya mah tah kabawa ku kula didelekeun. Jeung kuari langsung dijual 100 juta. Ya sekali-sekali atuh bisnis malah. Aduh, teu kabawa teu. Eta sekedar cek sariwayat seperti gitulah. Masya Allah. Bari ciri Kangjeng Nabi Adam terus lempang tidinya ngarasa capek Kangjeng Nabi Adam teh munajat deui ka Gusti, capek munajat deui ka Gusti, capek munajat deui ka Gusti. Eueuh embusan ti Gusti seakan-akan ancaman ti Gusti, tetapi sababaraha kali jol malaikat Jibril alaihis salam. Malaikat Jibril ge ngan sakadar nuduhkeun arahna doang. Adam lamun hayang kapanggih mata ka dieu arahna. Alhamdulillah. Mantak urang ge lamun eukeur ka pahung di jalan tengah jalan teu nyaho arah eta ge nungguan malaikat Jibril. Munajat urang ila ruhi ila hadrati Jibril alaihissalam. Lantaran urang mah teu senyawa jeung malaikat Jibril engke nu datangna kuntilanak. Cak Jibril ngageroan aing, pantes bae sia, teu parantes sia mah beuki jengkol. Bau aing geus sia, teu daekeun. Malaikat balamun sungut urang bau teu daekeun, beteng urang bau teu daekeun datangnya nama. Lamun beteng urang teu dieusi-eusian, sungut urang teh diamankeun tina babauan, tanpa dihadiahan deui malaikat. Malaikat daratang ka urang, komo urang loba maca Quran, terus urang maca sholawat, zikir, malaikat dararatang. Tapi lamun urang dahar bae, nginum bae, ngopi bae jeung sajabana, komo nu bau-bau, malaikat teu betaheun, teu betaheun malaikat. Mentek urang lamun ka pahung tengah jalan, engke urang hadiah ka malaikat Jibril, malaikat Jibril na teu datang. Tetep bae urang hayang aya jalana. Cek saha ieu? Ieu maka makola Abu Nawas. Cek Abu Nawas, cekel bae eta kanjut, gedean mana? Lamun gedean nu katuh katuh, lamun gedean nu keca-keca, geus pokona mah yakinkeun eta. Eta lamun lalaki, lamun awewe sarua bae. Coba awewe ge rada di tabehan nu mana nu rada tereng-tengan. Siapa segala ka awewe segala. Coba sintrek gedean mana awewe ge jeung harusan nu mana? Emang harus, wallahu alam bisawab. Nah, berangkatlah Kangjeng Nabi Adam termasuk Siti Hawa. Alhamdulillah, berkat kegigihan Kangjeng Nabi Adam alaihis salam, Siti Hawa ge rindu ka Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Adam ge rindu, tur diperintah ku Gusti Allah, amproklah Kangjeng Nabi Adam jeung Ibu Hawa di Padang Arfah. Masya Allah, nu mentak arpah-arpah teh kenal. Waduh, Kangjeng Nabi Adam, oh, Hawa, Siti Hawa ge, oh, Adam, Romi. Masya Allah, meureun waas jasa ti sorga ka bumi terus kapanggih silih tangkeplah Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa. Mantak kuari teh dijadikeun satu perjalanan ibadah haji. Ibadah haji teh ku Gusti Allah titah wukuf di Padang Arfah, mengenang baheula bunda tercinta jeung ayahanda tercinta pertemuan di Padang Arafah. Kuari ge kabeh alam dunia nu ti mana-mana mancanagara kabeh aya di Padang Arafah. Masya Allah, malah lamun teu dirobah mah ku pemerintah Arab dina tahun ieu teh wukufna Jumat menangna 2,5. Wallahu alam ke di ditu, tapi tanda-tanda nama geus aya. Di antara tanda geus aya loba mukimin mukimin anu dikaluarkeun, nu di penjara ge kuari geus dikaluar-kaluarkeun. Ieu salah satu tanda bahwa bakal dijadikeun sigana. Sebenarnya mah dina hadis Muslim, dina hadis Bukhari, ari haji mah ieu adalah hajul akbar, lain poe Jumat ge. Kusadumeh Kangjeng Nabi wukufna poe Jumat, maka dijadikeun haji akbar. Padahal mah seluruh haji akbar bae, ngan kulantaran Kangjeng Nabi baheulana wukuf di Padang Arfah na poe Jumat, jadi lu poe Jumat dianggap akbar. Malah ieu engke gaji-gaji naik 7 kali lipat, segala rupa naik ke di Saudi Arabia. Mun gaji naik, bala-bala ge nu biasa sareal 7 real. Waduh, mahal. Jadi iya, Haji Akbar geus pake kacapangan we sadunia jadi Haji Akbar tahun ieu. Untung sekali nu berangkat tahun ieu. Mun teu dirobah, mun dijadikeun ku Saudi Arabia, ku raja ieu wukufna poe Jumat. Masya Allah. Kanjeng Nabi Adam teh geus kapanggih jeung Ibu Hawa. Didinya terus Kanjeng Nabi Adam teh neruskeun lalakon perintah-perintah ti Gusti Allah. Cek Gusti Allah, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah alam. Sulaiman bimorodi walakum ring tetep ka aranjeun kabeh hai manusia anak Adam fil ardi di bumi mustaqarrun nggon tetep yakni di dunia teh di bumi teh ieu enggon tetep wa mataun jeung banda-banda jeung kesenangan-kesenangan silakeun sesenangan datang ka iraha ilahin tepikeun ka wates waktu nu ditangtukeun ku Gusti Allah. Geus urang kabehan teh janji Allah kabeh bakal ngabogaan tempat tetepna lahir di mana cicing di mana bakal datang ka waktuna iraha geus ditangtukeun ku Gusti Allah. Urang lahir di mana imah-imah jeung saha tatanggaan jeung saha cicing di saha tatanggaan jeung saha datang ka waktuna urang sabaraha tahun umur teh geus aya ti dituna horenganan cek Gusti Allah walakum fil ardi tetep ka aranjeun kabeh wahai Adam Hawa berikut anak cucu anjeun mustaqarrun aya enggon tetep padumukan di bumi. Maraneh aya anu di benua Asia, nu di benua Amerika, nu di benua Australia, Eropa. Di jero benua Asia teh aya nu Asia Timur, Asia Barat, Asia Pasifik dan lain sebagainya. Urang kuari aya nu di belahan ASEAN, kebenaran urang teh nanangga jeung Malaysia. Di Indonesia na kebenaran urang mah di Banten, di Banten na kebenaran macem-macem urang teh ieu ngan ieu mayoritas Tangerang. Aya nu di Serang, Pandeglang, Rangkas Betung segala rupa ka ditu. Tidinya teh anu di Tangerang nage anu di Cepatan, anu di Kampung Melayu, Teluk Naga, Cikupa kabeh aya nu terindah Kecamatan Pasar Kemis. Nah. Mantep jasa tidinya. Padumukan masing-masing teh. Oh, di Pasar Kemis ge aya anu di Kawaron, anu di Etek, anu di Kendal. Masya Allah. Anu di kampung anu pangjore-jorena kampung-kampung pondok nu di Picung jeung sajabana. Jore ongkoh pondok tapi teu bisa ngaji. Pondok. Terus nu di Gelam, nu di Gembor kabeh horenganan geus aya dina Al-Qur'an walakum fil ardi mustaqar. Silahkeun wa mataun jeung banda-banda ente karesepna naon di dinya barang dahareun inuman ge sarua bae naon karesepna kitu keneh pakaian naon kasenengna wa mataun. Anu resep somai, anu resep bala-bala, anu batagor, anu resep baso, mie jeung sajabana silakeun matang. Maka pakaian ge aya nu tina wol, nu kandel tina sepe, nu kandel aya nu tina pamatek tek trek jeung sajabana. Aya anu tina hero, anu sipon jeung sajabana. Ieu urusan pakaian. Kitu keneh urusan sandang jeung panganna macem-macem. Ieu geus ditangtukeun ku Gusti Allah walakum fil ardi mustaqarrun wa mata. Datang ka ira ilahi. Datang ka wates waktu nu ditangtukeun ku Gusti Allah. Zaid mah waktu natengan seukur 20 tahun, Umar mah 30 tahun, Dadap mah 40 tahun, Waruk mah 50 tahun. Zaid Umar Bakar mah datang ke umur 70 tahun, ieu mah Ki Khalid mah melencat saurang datang ke umur 150 tahun. Ilahi. Waktu nu geus ditangtukeun teu bisa mundur, teu bisa maju hin. Datang ka geus ditangtukeun waktu-waktuna. Huapan-huapan anu bakal datang ka sungut urang geus aya tulisanana di Lauhil Mahfud. Inuman anu bakal datang ka bibir urang ka jero beuteung boh kopi boh susu boh es jeung sajabana geus aya tulisanana moal ngaleuwihan jeung moal ngurangan. Kitu keneh pamajikan urang anu bakal boga hiji daya datang ka paeh nu bakal boga dua nu bakal boga tilu salin ganti datang ka unggal pengkolan aya anak. Geus aya horeganan ti ditu. Datang ka iraha ieu